siing arangna solar di soteralawwak di Indonesia horeng aya kene oknneng supir tur Depo milik Pertamina anu nyalimpangkan wewenang ku cara nurunkan muatan BBM di jalan Eta lampmpa nyalimpang te Iilahhana kawentarku sebutan kencing di jalan. kaos gitu video Matir proses nalungtik turtanani tenan truk tangki BBM Manulirongnya limpangkan mau menang etetahalte aya dina video kamera nu turken mobil tangki BBM tepi kappeting naken Eteta oknnem supir tengki te ngadaggangke BBM Manu bakal didistribusi kenana luyu kali informasi nicak paso sore reatrek tangki milik Pertamina Anugeuren di sisiun jalan sarta digeddengenana mobil minibus anu gangkut jarigen. lampahnya lakonan di 500 te 1000 meter di terminal bahan bakar minyak Tanjunggereem eta lampmpa oknum Armada mobil tengki TAMT remen K Er di sisi jalan diged ayah minibus Anuk mawa jarigen anuker ngalakonan lampahnya Lipang ngaluarkan muatan BBM di sisi jalan atau Anuka telah praktek kencing trek BBM Harita nonoman opatan katiten kerengesian BBM jenis solar anu ditampung di nasa babar Gen. Nalika lampah nakanya eta supir truk tangki teh tuwani turun tur kabur tina panyorot kamera. Horeng eta kendaraan truk tangki Pertamina teh rarancang narek nyuplai katilu SPBU. senajanan gitu nalika ditanya di tilu SPBU nah kekurangan takran supaya Tino mobil tangki sakumna pengawas serta petugas keamanan dieta tilu SPBU kompaknyin deken taya masalah nalika diklarifikasi supir mobil tangkiuisi nabraken sahabatbar hal literSI BBM dikurangan di jalan ku cara dijual ke salah seorang pengepul BBM di leluwak Tanjunggerem dingekin Kakak rasa kali ngalakonan lampa kawasski itu untuk Dirina nurunkan tur tengah jual 75 liter solar kalawan harga 4.000 per liter. Beneran pak? Beneran? Iya. Tadi itu memang ada lima, Iya. Hmm. ada lima. Tadi tiga tadi isi yang dua lagi tinggal lima tinggal mana pak? Tadi kejual ke siapa? Sama? Ngejualnya ke siapa? Ke Alek, Pak. Hah? Alek. Ha? Siapa pemilik? Pangkalan Alek. Iya, siapa pemilik yang ngejual? Hah? Alek Farid, Alek. Tadi nah, sini jauh. Iya. Nalika dikonfirmasi ngeliwatan WhatsApp ke penanggung jawab FTM Tanjung Gerem, pihak naukur mere jawaban singget kana eta janji bakal ngecek langsung. Samalah salila ieu tayang pihak SPBU anu komplain turta henteu masoalkeun eta hal. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.